Hari ini masakna tumis waluh, tahu goreng, jeung sambal. Kita awali videonya dengan menggoreng tahu ya guys. Tahuna tahu koneng, goreng lagi cuma 5 siki doang gitu ya guys. Jangan lupa dibulak-balik gambreng ya guys. Biar cepat beres di kompor sebelahnya kita masak tumis waluhnya guys. Dikosrang-kosrang dulu bawang beremnya, lalu masukin waluh, tambahin penyedap, ladaku, sama gula pasir. Terus dikosrang-kosrang lagi. Kita lihat ke kompor sebelah, ternyata tahunya sudah matang. Langsung dijahit dulunya guys. Masukkan ke dalam piring deh guys. Rada tutung ya teh guys ngegoreng tahuna, soalnya tadi teh ditinggal ke naonnya hilap deui guys. Karena waluhnya sudah setengah matang, lalu kita masukkan mie-nya ya guys. Tong hilap dikocak-kocak teli lama tos asak deh. Yuk orang jahit heula kana mangkok. Tuh jadinya seperti ini ya guys. Tos beres numis waluh mah urang lanjut ngagoreng sambelnya guys. Dikucak-kocek sambelena ngarah teu bebeletukan, tos asak mah paruman kompor, jahit we kana coetnya guys. Tong hilap ditambahan gula jeung uyah, kita rendo sampai lemutnya guys. Lamun tos lemut mah urang warihkeun we kana mangkok leutiknya guys. Tuh sadayana tos beres, urang lanjut tuangnya guys. Ayo taruang guys, jeung tumis waluh make mie, goreng tahu jeung sambel. Ieu teh sanguna ge haneut guys. Panas kita ngelain haneutnya. Tuh uapkeun we guys. Meni rambai kitu ku mie-nya guys. Uapkeun deui guys. Ieu teh abi tuangna teh tos lohor mun teu salah mah nya guys. Jaba bari hujan-hujan, tuang sagala haneut. Aduh mantap ngalimet ya guys. Jaba teu diganggu ku bocil deh, da bocilna keur bobo. Nikmat mana lagi yang engkau dustakan. Dijamin ngalimet guys, meskipun rencang sangu saayana, meskipun rencang sangu anu sararimpel kieu ge guys. Aya sagala haneut terus aya sambal mah guys. Mantap pisan guys, moal aya duana.